aya tokoh masyarakat anu diajen pisanku warga masyarakat ayeuna teu damang dinten nu ngalayat teu hasil tina kasayan ka masyarakat itu kayanan kalarasan rine nu ngalayat parantos teu araya Semar Badranaya ayeuna mah parantos teu lebet cai-cai acan empes-empesan ngan ukur napasna nu kadangu ku garwana leres parantos teu tiasa sasauran parantos kakonci ngan ukur gular-gilar socana Dewi Siti Ragen anu satia kacaroge anu ngamong-mong sasatna kaid Semar Badranaya leres Semar ku ayana teu damang teh kembang-kembang ngiring layu dangdaunan pon kitu deui malah katebak ku angin leutik dangdaunan cinggarupai jiga nu ngahiap ngahayu-hayu hayu mulang pulang ka alam nirwana alam asal poe panjang leres atuh ku kituna ieu alam lir leungiteun kudu kasaha jeung kudu kumaha wallah leres kitu kayanana Sampurasun ace saha kaula Arjuna aduh tobat teh mangalingih-lingih kaula nu semakaturan rawuh kahunyuk pangarsa pangaulaan nuhun aja tingali pun lanceuk kaula nun ngan ukur empes-empesan parantos teu tiasa lebet cai-cai acan pangarsa Kakang Semar Kang ieu kaula ye tiasa ngawaler aduh panyawat naon aja anu mawi duka kaula nun pangarsa penak sareng pun anak astra jinga sareng dawala di jalan bieu kudu kumaha kaula nyaritana Ma sembah kabeh hatur ma nuhun jang penak di mana sareng dunungan di jalan kalarasan bade ka dieu Pak ieu dunungan teh aya yeuh Bapak kajeuna mah jang geus teh lebet cai-cai acan Bapak maneh daya geus kumaha atuh abdi diuk sabar jeung tawakal cenah apunten tina sagala pihak kalepatanana pun Bapak lan dina salebeting ulun kumaula tangtosna oge seueur lepat nabatan laresna dihampura pon Ma ya abdi nuhun jang tingali Bapak maneh ayeuna mah geus teu bisa nyarita Pak teu kabujeng abdi meser martabak teu dugi ka kota Pak
Bapak sajang tuh bisa nyarita hapunten Bapak abdi hapunten tunungan hapunten kalepatan pun Bapak di Hampura Dawala muga-muga we tiasa ngahapunten kana kalepatan pun Bapak kumaha wae atuh agan pun Bapak teh da lanong sadayana oge terus dilaksanakeun parantos dilaksanakeun sagala rupi lanong boh lanong kampung boh ti dokter kulu bawang sakintal ku abdi di kulu mainnya nu gering siapa dia ngecoy sama beak nama ku akang ieu teh kumaha mimitina kawitna mah panas kaula nun pangersa lami-lami manawi teh moal kateterasan ulan kawitna mah kahujanan teteh ulan sugan teh pilek wungkul aya-ayeuna kateterasan bilih pun Bapak enjing pageto ulan ai parantos ka uninga mah abdi sadayana ulah dinaha-naha ku dunungan mudah-mudahan we atuh cing kararuat kulawargana kabeh ulah milu gering anguran singa doa sabab ku unggal jelema oge ieu teh bakal kaalaman kajadian kieu ulah gering sararea tapi lo damel kaula nun bakal kaalaman Sumun katerangan ke parantos ngawartosan kulu nafsi dai katu maut dah naon Kang yen sadayana oge bakal kena kuruksak teh maut teh tenan kulna teh kul jame teh nya teh eta teh sakabeh iya taku kituna memang ieu teh geus jadi biasa tapi heueuh saha nu teu melang saha nu teu cinta boh aceu kacaroge boh anak kanu jadi bapak da kaula ge baheula memang ngalaman beres malah kaula mah keur leutik keneh keur burei keneh dikantunkeun ku Kangjeng Rama Gusti Panu suwargi ulah muga-muga we urang astra jingga dawala cing bisa neruskeun perjuanganana cita-cita kolot nya eta anu bisa jadi kolot tauladan jadi contoh kabalarea semar sempengangken-ngangken mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam wallah mudah-mudahan itu sanajan bapak maneh bentukna kieu tapi seungit di masyarakat can aya kuciwana nuhun ulah mudah-mudahan abdi sadaya tiasa neraskeun perjuanganana cita-citana kitu ulah tapi da kaula datangna ka dieu teh lain dek ngalayat nu gering da teu nyaho gering teh kaula teh boga maksud anu tangtu aceu astra jingga dawala cing apa ieu nagara amarta teh sakedeung deui dijajah ku jalma-jalma nu sarakah luh jalma-jalma nu biadab salah keur demam itu budaya urang tereh kalindih ku budaya-budaya deungeun alah mudah-mudahan urang tiasa mertahankeun anak ulah tapi kekuatan ieu jurig nu ngajajah teh moal kuat urang kajaba ti kudu make teori ai teori na teh kaula nya teh kudu bisa guguru heula ilmuna dek disadap ke di mana geus disadap ilmuna bakal nyaho kalemahanana kaula guguru ilmu teh sabenerna mah kaula teh keur nyadap pangartina naon rahasiana ngan ieu teh syaratna berat guguru ilmu teh guguru ilmu ka eta raja ngaranna teh Prabu Jagat Netra ti nagara awu-awu langit raja-raja kabeh hampir sujud ka eta raja ku kasaktianana taina teh urang teh jadi ancaman maranehna carana kaula dek guguru ilmu ka manehna ngan syaratna berat
ngan sanajan bari berat ieu teh da keur kasalamatan sararea keur kasalamatan negara jeung bangsa tapi kudu ngorbankeun hiji jelema heuh ngorbankeun maksudna teh kumaha lah nya kaula guguru ngan syaratna kaula teh kudu mawa jelema meunang motongkeun opat atawa opat potong dicacag saha jalmina ulah saha jalmina saha kaula nu hampura ka sararea da ieu mah keur kasalamatan sararea anu kapenta teh ceuk nyaeta Kakang Semar pisan kudu dicacag ku kaula jadi opat luh tobat Gusti pun bapak astagfirullahaladzim nah nya anu borok dirorojok abong hirup karena teh semplek tara kapala ngai jelema keur kieu teu lepat teh agan teu salah keur malabuh katinggang tihang aja puguh we sudah jatuh ke tenggang tangannya cing ridho sararea da puguh keur kasalamatan negara jeung bangsa jeung tibatan bapa maneh paehna mubadir ai kieu mah dipake syarat yakin keur bapa maneh bakal jadi ibadah Gusti nu Maha Agung dunungan kaula ampun kaula nun saya nama kaula heulakeun saya nama abdi heula kan abdi teu tega upami abdi hirup ninggalkeun bapa dicacag mending abdi heula paeh ai kitu mah abdi geus paeh teu nyaho meureun bapa dicacag teu katingali nya Kang dina hirupna ge abdi bakal kagegeloan bakal kaedanan bakal inget wae kana hate bakal bang beung meureun moal nikmat sagala rupa oge ulan tangtos sabab abdi kabayangkeun wae panginten pun bapa dicacag moal tega pasti kaelang-elangan sae keneh abdi heula we paehan ku agan abdi heula we ganah moal tega abdi sakulawarga we paehan abe teu teu jadi bayangan wae teu jadi bayangan ka abdina kaula heula nulungan keun bae maneh mah pot ulah keun bae mah entong mah sawios abdi heula we mah kan di ayeuna keneh abdi mah teu satuju keneh abdi paehan heula abe abdi teu terang pun bapa dicacag abdi teu ningali maneh sanggup dipaehan mangga ai demi nagara sareng bangsa mung abdi panginten ridho demi pun bapa beupeulieun abdi teh mulang tarima ku harta teu boga sae ku nyawa ora mi HP mah bisi teh boga suluh bisi eueuh cai pangalakeun cai bisi eueuh suluh pangalakeun suluh dewek moal tega abdi paehan ulah jang ulah keun bae mah entong mah aya keneh rama di Sekar Mume aya keur mulih ari abdi kudu balik ka mana keunna ku kuringe dituturkeun atawa kuring heula entong mending dewek heula mangga paehan heula we abdi tega lara tega pati tega lain kaula nurek maehan tapi imah pamenta maneh abe kaula teu boga dosa sok gerak tegerakeun kategaan paeh ulah jang mah sawios mah kana ku kuring dituturkeun pamungkas menta naon maneh dina katerangan natrat yen Gusti modek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema tanpa ridho hampura indung jeung bapa pamenta abdi mah siji we hoyong ka kuping heula hampura emak ka abdi
hampura Bapak ka abdi Pak sanajan Bapak teu tiasa sasauran tapi cepilna mah muga-muga cinga dangu keneh kujorojo imanah Bapak ngahampura ka abdi eta anu bakal jadi lawang ka surga ka abdi mangga hapunten heula abdi ngarepotkeun ka Bapak abdi teh ngariweuhkeun muga-muga mah tiasa ngamparkeun hampura ka abdi dia hampura aja lah hampura deh euy sami-sami sok tegerakeun kategan pae tegang pati ilang dunya sawarga gunawi ayu papatan patah perlaya cang bulan 14 tegenek teu maleuk mah Balumbang Timur jalan gede sasapuan mangga Bapak demi Bapak abdi Allahu Akbar tobat sastra jingga anaki mah hapunten sakali deui abdi mah dihampura aja tuh ampun teuing dawala mangga sajajarkeun abdi mak hapunten mak dihampura dawala da pamentana aceuk Semar Badranaya cepil nama ngadangu ku yeuna kajadian watak wantos Semar Badranaya dudu wong samanea ya hinggih lajeng kaluar nyawa tina ragana lingwang mukswa salirana lingwang mukswa salirana salira mukswa sapisan aduh tobat teuing geuningan ieu teh salaki geus mati aceuk salaki kaula nun Kakang Semar parantos teu aya aduh ampura Kang tobat ampun teuing Kakang Semar tega anjeun ai kaula kudu jeung saha aceuk kaula nun wayahna Kakang Semar dek dicacak jadi opat ku kaula dileuweung dicacagna hampura dek dibawa aduh Dewi Siti Ragen teu emut di bumi alam lajeng ieu nyawana Semar ngajangelek dah leres nepi kaki kumaha bulan cep di mana wujud geus katingker ku hawa nafsu kitu jadina sumuhun bakal ngorbankeun anu lian pangaruh jurig anu nyiliwuri setan Sumar mah kelong anu newo-newo deh leres gagah anjeun tapi moal aya nu leuwih gagah lintang ti kaula anu geus aya SK ti pangeran yen moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ngabdi ka anjeunna walah dina jero pengabdian tangtuna oge ngaliwatan hese capek susah payah cinekna naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan ma bener anjeun teh geuning istri nu sajati sumuhun kasih cepot kasih dawala teh anak sampeuran lain anak tegas tapi kanyaah anjeun luar biasa dibabawa ku Bapa sangsara ridho jeung ikhlas teu ngarasula anjeun bari anjeun teh anak raja sumuhun bulan istri soleh waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya kalayan izin pangeran ridho pangeran kodrat irodat pangeran pitulung pangeran cager anjeun tobat teuing teuingan Arjuna
nepi ka kitu-kitu najang anaking astraji ngadawala anak majang dunya kinasihan mak teh nyaah kamararaneh teh jangnya ge ka anak samperan mak dek balik ka nagara mak dek minta tulung kumaha carana pikeun mulasara mararaneh bapa maneh geus dibawa rek dicacag jang kudu kasaha mak kudu kasaha minta tulung sampurasun aya saha wa istri satria kula saha kasampean ngaran kaula leres Dewa Nur Cahya wallah eta Dewa Nur Cahya urang mana cing saeutik gede na anjeun teh kapependek kudu jadi salaki saeutik gede na meureun anjeun teh aya nyerep ilmu wallah tinu jadi salaki paningali batin anjeun geura gunakeun saha cing ieu kaula geura tobroskeun paningal teh mah hijabna eueuh-eueuhkeun cenah muka sapa hartina cenah tobros paningali anjeun ka kaula saha kaula nu sabenerna cing Dewi Siti Ragen watek wantos istri nu sajati saeutik gedena parantos nampi ilmu panemu jampe pamake ti caroge eces jentre pertela ngemang bolet yen ieu teh salaki nu sajati nyata Semar Badranaya tobat dah tia aki-aki tebat ngaheureyan ka kaula nanaonan ya teh ih pak pakai cibit letik sekarang anak korban deh kumaha tenang di dia diuk mah nanaonan ieu teh aki-aki teh geus heureuy teh kaluwihan teuing ngareureusna ngorbankeun jadi anak tenang kapan urang teh eueuh deui pamuntangan angin kana kodrat irodatna Gusti nu kagungan urang sadaya kana Rahman Rahimna sumuun can waktuna maneh balik cepo dah eta bisa so teh nyawana abus deui lamun utuh deui ieu wujudna beres he daging geura patepung dijeng daging kulit patepung dijeng kulit getih patepung dijeng getih urat patepung dijeng urat waras tu maneh jati-jati tu makaning waras kalayan izin anjeunna cager maneh alhamdulillah eta ngulisik deui aduh tobat deui nuhun panutan calik eta we kulan nanging kumaha itu wujud salira dicacakeun bae da itu mah kurung panu penting mah eusina leres euy ai aka geus hirup geus ari silaing paeh keneh aya nu paeh nyonya jangkrik monya nu paeh nawar nu paeh hayang bawang aja udang aja udang ja lah mak terus budak teh mak ya sahaya tanya ku maneh eta mak nu ka rerendengan gitu seperti jeung lain muhrim nya seperti nu geget lah naon tinggali emak dulu emak rerendengan jeung bolon hayang kaberondong mak dawala ka mana bapak
Bapak maneh dibawa ku Arjuna rek dicacak jang. Astagfirullahaladzim. Kamana ini na teh Arjuna teh? Ke apa jang nu jelas merek dicacak? Cenah keur syarat neangan ilmu. Kayak ari ieu saha ieu? Tanya ku maneh. Saha Sling? Wilujeng tepang ngaran kaula Dewa Nur Cahya. Urang mana? Kaula jauh. Tapi jeung maneh teh salemur tadina. Ti alam eueuh jadi aya tina aya bakal eueuh deui sarua sajajar jeung kaula. Mak, cepot tuduhkeun mah ka mana lumpatna Arjuna ku abdi rek dibeurik. Ku abdi dek di Pulasara nya ge parantos jadi wujudna. Da puguh bapa abdi hade goreng oge. Aya wajar meureun anak Mulasara kana jadi bapa. Nya perlu wujudna ngan ieu abdi teh kaget nah mah bet rerenengan kieu muni jeung budak ngora. Jika saya kesedih. Muni kawas nu teu aya kasedih bapa abdi maot teh. Tertawa di atas penderitaan orang lain. Betul. Saha ieu mah? Ieu teh bapa maneh salaki emak jang. Caroge emak benar. Ai abdi paeh teh geus lila ieu teh. Sabaraha taun? Cikene. Oh jadi bapak mau teh majo nikah deui we. Pak, mak numutkeun ti Pak Uyud Buser. Penelitian Kronologis mode kieu teh mah bakal terlibat ye. Bakal loba pertanyaan mah di pihak polisi. Sabab Purkuntu karitunggul lar gagak. Karitunggak leungit bangsat aya paling. Boa-boa ieu teh aya pembunuhan berencana. di skenario ari kieu jadi nama. Ayeuna Semar cepot dawala di paehan. Mak kawin deui. Aya permainan mah jeung juragan Arjuna ieu. Ada main juga apa? Bener lah. Ieu kacurigaan teh bakal timbul ieu gede ieu. Termasuk perselingkuhan ya mah. Bener jadi tidak boleh jangan. Sabenerna bakatin ku nyaah ka maneh. Nyaah ka abdi mah lain kitu atuh. Nyaah mah gitu. Kumaha kronologisna pangna nyaah? Ma teh jejeritan menta tulung salaki mati anak korban. Nepi ka peuyeul ma teh jang. Ayeuna penting ieu Lajeng kurunyung teh ieu lalaki kasep lain ku kasepna ma teh kapelet teh jang. Ieu teh maksa bogoheun ka emak ngan ku emak teh kieu cekeng lamun anjeun nulungan ka kaula mangga. Kaula daek jadi salaki asa pangnyageurkeun anak nyaeta maneh asta jeung dawala kitu mah teh kaleuwihan maneh teh dicageurkeun teh ku ieu syariatna jadi mah teh mung jalir janji da bapa maneh geus maot moal aya nu tanggung jawab da kawin mah acan mah teh jang. Nya atuh wilujeng aya kitu mah abdi rek nyingkah ti dieu. Ma wilujeng sasonoan sareng budak ngora. Bade bulan madu bener. Abdi bade mios ti dieu. Moal nyarek eta mah dahak ma parantos jadi janda ieu. Abdi geus kaula we aku bapa saterusna. Biar. Moal Semar teh buruk-buruk papan jati hade goreng oge bapak kuring. Anu ngurus ti leutik nepi ka sagede kieu teh Semar. Najan aya keur ganti nak moal acara jeung manehna.
eta anu nyaah ka abdi teu leutik kaula dek neruskeun ka nyaah urusan didinya ngan kuring moal betah di dieu bisi bosen anjeun kacicingan kuring ma moal bosen wah urang indit era komo ka sana peun ragap ka nyeri-nyeri hate aya di dieu nu jelas ieu teh bapak maneh asli ya kapan bapak kuring merek dicacam itu mah kurunganana tapi ieu mah eusina wah curiga teh mah meuni geugeut kitu nya bapak urang pasti ya sia leumpeuh Yuni sia teh kapangaruhan yo percaya we leumpeuh Yuni sia teh dumeh itu jelema beunghar sabab Semar sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam bener Semar iku dudu wong samanea terusing madu trahing kusuma titising andana wirih trahing dewa kamanusan tidak percaya no way I don't believe you kan bae teu percaya ka kuring mah Bapak punyungan abdi semaheun abdi wah doraka sia ma panginten atuh dah nuhun maneh geus waspada dawala teu kahalangan ku iga maneh geus tobros nuhun jang Bapak nuhun dawala anaking maneh oge nuhun Bapak oge ka maneh nepi ka tega ngorbankeun jiwa ku nyaah-nyaahna ka Bapak tapi kanyaah jeung kadeudeuh dibalikeun deui ku Bapak ayeuna bisa riung mung pulung deui ya sia kapangaruhan teh putar lidah karek sakitu geus kadoktrin tidak akan gitulah dewek mah tidak akan percaya bener Kang lah amuan sampingna buka ciri Bapak urang mah boga ciri nu mandiri bener punten bade namun sinjang sok astagfirullahaladzim Bapak permainan bapaknya gila ma hapunten ma nepi ka nuding goreng abdi wajar jar teu nyaho mah wajar luar biasa ai itu wujud kumaha Bapak urang tenggelan Arjuna ku abdi ulah lamun maneh mawa dendam silakan mun init ka medan perang init ulah dibarengan ku dengki lumampah ulah dibarengan ku dendam lumaku ulah dibarengan ku ujug eta hartina gugur memeh tempur ku antek-antekna eta jurig Allah cilaka kabongohan bangsa urang ye Wah, kabongohan ri. raja urang dek diculik ya kumaha nyalametkeunana hayu anu rek nyurikna urang tewak Bapak uningati saha Culik tewakna. dina sajeroning gering Bapak lain sagering-geringna monitor tapi keur mikir kumaha cara jeung katangtuanana supaya raja urang salamet nagara salamet musuh bisa kausir gitu anyat salangannya nama ya dalin sagering-geringna cek aing oge percayalah ka bapak paingan eta pisang diwawal-wawal tadi terima ya da pisang nama keti kotok dipang bubur kan agak beak teke lagi si horeng Bapak teh bisa init beri cicing lumampah henteu ngalengkah nya kapal tilelep ka langit kuya paeh ka tiisan pireu mata katorekan nu penek cicing dilebak sirahna mapakan mega ngalayange meureun budak leutik bisa ngapung gitu eta monitor
leuwih di internet gitu mah bapak aing. Sakitu jang moal cukup Pak itu teh sanagara pilawanan urang teh gitu keamanan di urang kumaha cicingeun tenang ayeuna urang bejaan sakalian moal cukup urang teh kudu loba batur hayang maneh loba batur kan tenan mak kalanun nah cai mah gitu. Maksudna bakal datang semah ka dieu nah cai mangga kaulanun lah naon kapiting itu kulub da boga kapiting we di saha mo rajungan non je di mana anu dibeli ku si gareng teh geuning eta mah cocokan tina karet anu dibedog anu dibedog ku bola geuning baju ngan lihat palingan dicokok ku aing teh nyapit lain ku mati ketingalianan saya teh bade naon bapak teh urang nyalukan dulur bapak pindah ka dieu pindah ka dieu naonana bidiukna pindah ka dieu pindah ada geus montok lah pindah ka dieu lah pindah lah maksudna lajeng ieu Dewa Nur Cahya meremkeun socana rap sidakep sinuku tunggal mate ini babahanan catur dria catur araning opat dria araning angen-angen sir budi citalan rasa iya ike nyaeta ngagupay ngagunakeun ilmu panggupai rasa nyalukan dulurna anu parantos dicacak jadi opat ku Arjuna walah iya inggih anu digemol ku Arjuna leungit tina gemolanana cing belelesat datangna katumaritis mawa cahaya opat warnana beureum koneng bodas hideung putih kuning abang ireng barang ngagejlik kaburuan nyaeta jaradi jelema tingali pot aya cahaya naon itu loh kutumiri nutuk leuwih teh nah kutumiri teh beda koneng bodas hideung beureum nu biruan tamanya Pak ka dieu majuna nah jaradi jelema dieu sing baru wah Star Trek teh teh incun ini anu teh Wilujeng Sumping yap Sampurasun Rampes astagfirullahaladzim eta teh dewa Pak tanyakeun ku maneh engke aya keajaiban gitu Wilujeng tepang deui sanajan urang papisah tapi tetep urang hijikeun deui dina tujuan anu tangtu urang ngamuara deui dina hiji rasa sahak jeung sakawajiban laras mangga calik-calik aduh cepot dawala abdi nuhun maneh geuning hirup keneh saha ieu teh kula bapa maneh Bapak abdi main teh lieur teh Wilujeng tepang deui anjeun salaku pancerna aduh anak king astaga dawala geuning hirup keneh maneh nuhun maneh salamet saha ieu teh kaula bapa maneh liur
wilujeng tepang deui mangga lingi. Aduh nuhun salamet maneh Bapak abdinya geuning nyaho apa rek ini tadi wilujeng tepang deui lingi. Cepot salamet maneh jang dawala salamet mangga lingi. Bapak abdi deui nya bener alah ya Kang ulah ngajago ka aing loba bapana aing jadi Pak ya loba nu ngabelana ieu teh Bapak abdi kabeh ari salira sarua nya itu sadayana itu salaki mak nya anyir kuatan emak kulimaan dulu boga teh jamu naon Tohan ngabela nandangan katungaraan Bapak punyungan abdi semaheun abdi dama-damaeun abdi geuning ilmu mah di Bapak ayana deket-deket anak talus bener mata gerak korehan anu sok didongengkeun ku Bapak ilmu papat kalima pancer teh geuning ieu buktina batur menganukur ngomong Bapak mah bisa ngabuktikeun bisa nganyatakeun buru-buru Pak geura wiridkeun ilmu model kieu diuk Bapak nya anu didongengkeun ka pungkur ngaon Kang cing Bapak ngadongengkeun ilmu papat kalima mun ngahaji mun kawasa di jalan papat kalima pancer lain bunga haji dari rukun Islam dari wangkang beragama ingis Adik kejojonan teuing salira kedah di jari gumelara di pawenangan kedahnya jadi pantra fitnah tura pangrina nutatu matak tugen cancam marica tekau rek tumanina teweleh menang musibah teweleh menang musibah payusmun siri elingan pantes mun silip tolongan tandani sili ajen du masyarakat manusaan
cahya sesekar ningwang cahaya papat warnane putih kuning abang ireng putih kuning abang ireng luar biasa ngimpi aing teh lain itu dewala aya keajaiban kieu Kang kieu babarengan jeung Semar teh teh rugi babarengan ilmu laduni teh itu meureun eta teh ieu anu dicaritakeun ku Sireng ilmu 4 kali 5 genep 7 8 ciwit kakaknya bengeng lain korehan mah ilmu kolot teh ilmu 4 kali 5 RW 3 papat kali pacar gitu jauh-jauh ke KRW 3 itu nuhun wilujeng sumping dulur kaula anu opat memang kaula salaku pancerna ngahaturanan linggih tetep urang teh kudu diayakeun musyawarah anu mupakat kudu kumaha carana oh saya nanging kaula ngawakilan anu tilu lamun geus nyareat kieu kapan aya dat sifat asma af'al dat hartina wujud sifat hartina rupa asma ngaran asma af'al pagawean kaula bade nyangakeun ka sarila salaku pancer mangga asma jeung af'al kaula geura lantik ayeuna doh eta wow si horeng raja THT oh nyanya ka meureun jadi jelema daek cocorokot kumaha hate jurungkeun ku hate dijurungkeun ku hate bener oh montok jeung begang oge kumaha hate eta nu ngacongklokeun teh hate kan hati kusut nu jual begah wujud dek gerelut kumaha hate segala rupa ge kumaha teh oh cing jadi guru amin jadi ilmu wujudna kitu datna sifatna kieu geus aya parantos kantun asma jeung af'al kaula pingaraneun anjeun gumantung kana warna pingaraneun anjeun teh Sang Hyang Nur Banyu waduh dupi kaula Nur Bayu Nur Geni Nur Bumi dupi af'al pagawean anjeun wayahna pangnewakeun Arjuna Gramanian di pancuran Talaga Arum hatena supaya tibalik deui kana kamanusiaan sabab eta teh katenung ku jurig alah nyaan euy jurig jeung sakti wow kumawasa tapi moal leuwih mulya tibatan manusia ayeuna bapa tingali nu kumaha nu mulya teh anu bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaanana luar biasa idola eta ulah bapa teh kaula teh nyalametkeun Arjuna supaya hatena tibalik deui sangeusna Arjuna sadar tuluy ulah waka kapusir daya amarta langsung ka nagara awu langit engke sarerea tepung di ditu dupi Arjuna bawa ka itu da geus sadar tangke tuduh jalan teh Arjuna nu bakal mere jalan pikeun ngajugjug negara awu langit dupi kaula Nur Bayu jeung Nur Geni wayahna pangnulungankeun Bima
karunya Bima ayeuna dina embal salametkeun sanggeusna di mandian langsung bawa ka awal langit di ditu kumpul siap Itu cenah nonton di ditu di. jadi Nupayun Nurbanyu Nurgeni Nurbumi aya abdi Nurulung Atawa lurus. Nurulung rinit. alah sia nurus tunyung Pantes. dupi kaulan Nurbumi anjeun wayahna tepungan Kresna Heeh, benar. gara buru-buru datang gitu bilu ngarengsekeun ieu kejadian sabab lamun diantep duk ruksak ieu dunya sifat-sifat Yahudi anu ngansik dia tamang keluh siap ayo sabab Kresna teh pengaman dunya cing aya gawe gitu oh gaji we gitu Ayo gawe teu. gawe henteu yang busung Eta udah gelap. nya siap banget ayeuna kaula bade mios pot bek milu ka bapa nu mana maneh Cing. bingung ke bayu aing Dia cing. Pengen lu ke mana, Kang? Pilih hiji di antara anu 5 ieu sa anu panggede duit panggedena duit Anu rencem ya, Kang. nurencem meneh. abdi marek milu teh kan nu reuncem Karena teu susah. Teu susah. kuring mah kumat tugas di pancer we geus milu jeung kaula Kageni. saya Mari lu EKB. anjeun supaya ulah ya gangguan di jalan ayo dit mangga Mari kana elap. salametkeun Arjuna dah Bapak panggil teu sangka teuing Bapak aing Benar, Kang. Ta eta boga bapak. mak ngahep-hep we luar biasa itu Pak kejadian teh kumaha sangkan abdi bisa nepi ka kieu salat Eta. salat Patri. Daya deui, Kang. Akang bisa sholat. Terus apa? sabab mungkin di mana maneh geus paeh bakal aya patakonan nu pangheulana ditanya teh ngeunaan salatna Sholat. Kageni. ai maneh tara-tara teuing atuh Lain bener kedua teh jak. terus siap eueuh buruhna Si eta. Buru bener. naon heuh da kudu kaharti heula awaludini ma'rifatullahi ta'ala awal-awalna manusia rek ibadah ka Allah kudu apal heula kanu diibadahanana Nah, aja itu teh mah heueuh. abdi teh kudu apal heula ka mana arah tujuan salat aya janji dekul mah eta mah teu turut muning teh apa di bawa ku bangsat ge ngiclik we apa dawala abdi buktikeun dongengkeun ku maneh Sok supaya kahartieun. ai salat teh tugasna aqimus shalah adegkeun salat lain laksanakeun tapi adegkeun maksudna di mana geus diadegkeun nu jauh bakal dideketkeun nu hese digampangkeun contohna batur mah geus ngadeg-ngadegkeun tower adegkeun tower di mana geus diadegkeun tower aka ti dieu ngomong ka Jakarta teu kudu init mawa mobil cukup ku halau Kalau udah telepon. anjir cacak syariat teh Nyai cager di Jakarta Nyai cek urang Jakarta cager mah teu jam-jaman kan ulu jadi hartina nu jauh dideketkeun nu hese digampangkeun bener da wala
tapi kunaon atuh naon dewek mah salat dikeureuh tapi sangsara jeung doa teu dijabah wae boa eueuh pulsaan boa meureun tara zakat anjir pulsa teh zakat tara sedekah tara nyieun kahadean ka batur tara nulungan kumaha lamun dewek daek sedekah daek zakat tapi teu nyambung keneh boa teu dicas boa tara silaturahim jeung baraya jeung kiai jeung ajengan jeung alam Allah kumaha dewek ayeuna dicas nanyakeun ka ajengan kadeuketan kiai beureum jeung daek amah tapi teu nyambung keneh boa HP-na digadekeun paling suwe dijual rumah sah henteu anjeun salat teh digadekeun kana pangabutuh anjir eta nu leuwih berat mah boa anjeun salat teh lain karena Allah karena aya kahayang ditukeurkeun jeung pangabutuh digadekeun kana urusan dunya mana kewajiban anjeun salaku manusia pengabdian anjeun iya kana budu wa iya kana stain anjir puasa dikeureuh tapi eueuh hasilna nya nah eleh ku hileud ai puasa dina bulan naon Ramadan ai hartina Ramadan pembakaran ai dibakar panas tiis panas apa hileud apa hileud panas akibat tuh barang hakan ngebulen maneh bayangkeun hileud mun mikir tina tangkal itu tangkalna aya di Brebes manehna hayang ka Jakarta atawa hayang ka Cirebon mungkin teu henteu tapi manehna tapa puasa akibat tina puasa panas awakna jangan jadi kukupu bisa ka Cirebon ini tiber nu hese digampangkeun naha ai hileud aya hasilna puasana ai sia naon puasa teh kalah parasea nahan lapar wungkul zakat kalau beuki pedit sia teh beda masjid geus parang-herang siri omongkeun Allahu nya euy orai puasa manehna akibat tina puasa awakna panas megar ngora deui hayam puasa di mana nyileungleum teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas nepi ka bisa megarkeun anakna aya gunana eta hayam nah eleh ku hayam ai sia ladang puasa naon cing jauh doang jauh eta aing ladang puasa teh eta we THR nu dipelongna di THR wah digadekeun kana urusan dunya paingan teh dijabah eta geuning panyakitna tu sangka sia da wala pinter kitu Pak syukur sok ayeuna mah urang gawe we salametkeun nagara salametkeun pamimpin urang nyaeta Gusti Yudhistira anu peuting kerek diculik urang ini gawe we nya Pak urang ngampih-ngampihkeun ulah hayam sok atuh apikeun itu bueuk nu teh kencarkeun karunya tong dikerem wae cileuk alu resep deh kana pabueuk teh nah make resep kan asana potongan asana pemotongan di Cidahu bebeja heula ka ma hayu cenawa sok gerak culik raja kaula tuna lampah eta
kacarios ieu anu bade nyulik Yudhistira. Doh, Nyaeta cicing di perbatasan. Deres. Ngadaguan waktu penting dek ngabogohan Raja Amarta. Iya hiji. Oh, hei. jadi Yep. Yudhistira penting ke sampean bakal diculik, bakal dibawa ke negara kaula. Kang Sampurasun saha gini ki adi aya naon ye. Nah jika dia daya Kang wayahna ulah dituluikeun. Bahaya urang Amarta canggihna leuwih ti urang. Aya kejadian naon maneh ieu? Alah mangih kareuwas anu luar biasa. Doh. Aya naon maneh ka dieu nuturkeun? Sadaya-daya mangih kareuwas. Allah. Kareuwas naon? Pilih Akang Cilaka. Luy, da kaula oge ieu teh aduh gegebegan hate. Jantung teranu. Ai kitu kumaha? Saangkatna Akang teh marukana kadatangan Sema. Saha? Arjuna jeung Dorna. Doh. Maksudna dek guguru ka saha? Ka raja urang. Ai ku raja urang teh ditarima. Heug cenah maneh guguru ditarima asa syaratna maneh kudu maehan Semar diteuk-teuk opat. Dipentas syarat. Dirig-dig geus caritana kaula teh marengan Arjuna. Dah. Di jalan panggih jeung lanceukna jadi korban. Ya. Langsung katumaritis heueuh we. Kaula ngadagoan di perbatasan leuweung teh Arjuna teh mawa Semar. Allah. Ngan geus paeh. Semarna teh duka dicekek duka kumaha. Geus jadi bangke. Nya di leuweung teh ku Arjuna teh dicacak jadi opat. Dipotongkeun dibuleunna ku lamak bodas. Eta teh. Ya. Terus yang ngaralamun saha teh Arjuna jeung kaula Baina geus gadon. Ngalamunna keur tepuk ngaharuleng ngareureuhkeun tina kacape. Iya. Meureun ngadongeng teh geus rada lila. Ya. Cekeng hayu Arjuna urang init urang nyetorkeun ieu wujud Semar ka raja kaula. Doh, leres. Hayu atuh cenah. Durug-dug teh Arjuna. Heuh nyokot gemolan. Nah, gemolan teh beut eueuh. Naonana? Wujud Semar teh aya gemolanana we nali. Eta potongan-potongan wujud Semar teh eueuh laleungitan. Kumaha meureun di leuweung mah da kudu aya tapakna. Kudu aya tapak. Ieu malawon teh nali keneh paguh. Luar biasa. Bingung tah. Kudu ka mana neangan? Dek ini nyetorkeun ka raja, maklum amak raja teh adatna. Wah. Wah teh sahokeun wae. Lamun mawa paisan kosong teh mah moal teu disiksa kaula. maju jurang menurut Teu meunang pabenu. Ngalalamun salila-lila di leuweung duaan jeung Arjuna.
no atuh keur ngalamun kitu kurunyung teh aya budak ngora ngaranna teh Nur Banyu eta teh mencerong ka kaula jeung ka Arjuna teh saha teh eta Nur Banyu netepek bulan iya cenah nu ngaran Arjuna teh ceuk Nur Banyu teh ka saha ka Arjuna ai Arjuna bari cengkat tina Cingogo heueuh rek naon gitu oh syukur atuh cenah nah eta mah jojekuk teh saha Nur Banyu ka Arjuna kana cukang irung Allah atuh puguh Arjuna teh ngadayagdag tuan parah deui ceuk kaula nanaonan sia teh teu puguh mimitina make ngadagor segala Gugur teh angin. digabrug ku kaula eta Nur Banyu ai sugan teh moal ngabalicet ai dihareup tangka kai gede beletuk teh sirah kana tangka kai leng barang ngareret deui eta keur matarang jamomom ngareret ka tukang Arjuna geus eueuh jeung eta satria duka ka mana wah eta tah kitu riwayatna mah kaula rek balik-balik kumaha kadunungan sieun diambek tangtos atuh dek milu nyulik we ka dieu nyarek ngagabung dek ngagabung Gitu. ngan kade cing ati-ati bari ka kaler geus eueuh sabab kabaca ku kaula ieu teh daek intelijen wah urang negara Amarta eta Nur Banyu leres atawa ti Densus 88 rupina bulan penjinak gadis bom bom simuhun tah kitu ieu boa-boa ieu rahasia urang teh geus kapanggih kabongkar gitu geus kasadap urang terus ka monitor datan nirata ngademan saha itu datan nirata ngademan pakulingan nerang pakulingan nerang eta leumpang nepi ka ngacan araraneh jelema ge nepi ka ngacan gitu alah sugantenya daya aya jelema nih Saha satria ngaran kaula Nur Cahya Nur Cahya wah lobatina Nur nya nu tadi teh Nur Banyu ayeuna nu lewak Arjuna ge ieu Nur Cahya aya eta kuring nu mere bawang Nur Rohman Pak Haji Nur Rahman pantes aja itu nu tukang kuring Nur Malasari da eta mah tuh istri dek ka mana sampean dek newak culik newak culik naon peuting engke Raja Amarta anu kakasih Yudhistira rek diculik usaha ku anjeun geus kasadap tuh percaya geus kasadap urang ieu monitor lin ya tuh tingali dina tangka kai teh kamera wungkul di kamera wungku atuh pokona si laing ngalengkah di perbatasan ieu dina harti cilaka sia nyaho ti mana anjeun tina hate sampean kunaon nyaho hate kaula pokona apa tina rinat banget anjeun oge geus kanyahoan kita benten atuh mau bisa ngebohongan hate mah apa banget teh gambaran hate benar kan
setiap banget na berem eta hatena goreng dan ku teh kudu ditenggelan buah ka aing sia teh goblok sia rasana teh bodas sebenarnya teu sadar kurang ngajar Nur saya apa kon wani marang aku ora wani dening ngapaku lanang koe lanang Aji mulati tegah dia pada bejaan dulur anu sawarena deui kapung wakul buaya mangap manusia modegi siap ade cina hati haling pot haling sawios ade ku abdi lah haling montong pipilueun sia jelema sangsara mah goblok jerowo mau ngadak-ngadak minta nyatu ka sia sangsara siap wae goblok cok tong dihalangan atuh halo bro gas siksa ku aing sia percaya atena mamang plang sia teh sawios atuh ku abdi lah mundur awas loba batur teh ieu maju satria Syarura treret lamun teu katanagaan aing kabur udang sia ayo sia dawaya tulung modar sia ayo sia lo modar alah jang ulan cilaka itu pun lanceuk dialungkeun deuleu pirarian atuh wah tolong newo wae teh si goreng dodonges Raden Gatot Kaca iya iki satria melajang tengah anu nuju matroli kaayaan negara leres memang di hiji leuweung aya anu dicuriga nanging sateu acan ngayakeun tinakan soteh teu acan ngayakeun tinakan soteh dumeh eta jalma teh can ngalengkah can ngaleuwihan perbatasan can nincak ka negara Amarta ieu ge tapi ujug-ujug aya kajadian tulung saha teh lajeng Gatot Kaca Nyi Roro tina Mega Dutamana saya nulungan tulung alah alhamdulillah naon Kang nyangsang dina tangka sukun totokeun aden kayaknya Aya hileuk beng lah aya Bang Bara dulu totokeun jalma teh boga rumah sakit teh ngalangar sia jadi tulungan tolong
khawatir teu aya deui Aden buat kamu dulu. Udah. udang alah naga salamet Udah sedap deui. euy euy aka salamet ari silaing kuring tingali we Udah. alah kelek ketek Gusti geuning teh Bapak Panglima omwi semah kapihatur Bapak Komandan Diuk. daya Ahok salamet geuning kurang teh ieu tingali aya Bapak Komandan aduh Gusti mana teh sanes kopi anan Mana masih karep. alhamdulillah sekretaris PBB nuhun agan abdi disalametkeun agan upami teu ditewak ku agan abdi moal teu gepeng wah pejet mah rag-rag kana batu Diuk. wah teu pejet agil nuhun agan Dialungkeun ku saha? ku jelema ulah jangkung gede wah gitu saku mata teh jangkung Urang mana? urang negara awu-awu langit patih awu-awu langit jagat awakna beber beber saluhureun agang sakedik awakna teh jangkungna non teh Pasagi itu mah ya tuh. tatona dina bujal percaya Eta teh jelema teh keur diincer. Kunaon sia ujug-ujug ribut. dek ditewak ku abdi eta teh bade nyulik Gusti Yudhistira petingge Ngalanggar sia. ngalanggar naon Nu mata kudu apa kana ilmu militer. strategi Eta militer teh mangkeluk teh ulah waka ditindak engke maneh haru bakal bahaya. Lamun can ngalengkah ka ieu tempat amarta, ke perbatasan ngaliwatan perbatasan kakara, ngayakeun heula pertanyaan. Jeung ulah ditindak heula belgug. kudu apa kena hukum lepat atuh abdi Ya, newak bangsat oge. Bisa sote dihukum hiji bukti, dua pengakuan, tilu saksi. da ieu mah teh ngaku Saksi bukti pengakuan. Geus ngaku naon? parantos ngaku yen peuting engke teh bade nyulik ngaku manehna Baru diteken ku maneh. da mah sieun ditekan ku abdi mah Tekan dicicak. ngamanehna ngaku utusan ti awu langit Maneh rakyat nuhun ngayakeun tindakan, laporkeun ka berwajib. Ulah main hakim sendiri. ulah janji aya nu leutik serba salah Bisi kami yang belit kabli. didik kuring teh niat bener Niat teu bener tapi salah ngalanggar hukum. salah kaprah Artina maneh jadi rakyat teu sadar kana hukum. Jadi dikik balik dan dengar. nah kado aya kadua mah ngeunangkeun bari baeud itu aya kadua rarato aduh na kudu kumaha aing hirup mun teu ngadukung pada hati nanya aing teh baru deungeun-deungeun si age ka aing Jadi dukung si Mahmud. sumuhun rumaos saya agan tapi ieu teh wajib ditulungan aya budak ngora agan da abdi ge kabawakeun ku budak ngora Nya. Ayo man bangkong pan. nah balik deui naon nah geuning balik deui keung Rasa gua batur. bawa batu nah keung sabab di hareup aya nu ngaresek kacanakeun abdi teh ku budak ngora Saha? ngaranna teh Nur Cahya Saha? budak ngora ngaranna Nur Cahya panginten karek 20 tahun mah budak ora pisan atuh Ngaranna Nur Cahya. mun Kabawakeun budak ngora eta. oh eta mah jong ngajak gelut teh ka batur teh maneh cenah rek nyulik Raja Amarta Nya eta teh salah. Bejaan jelema kitu teh. da abdi teh apa
gaul jeung kaula tiba heula tapi sia teu nyerep-nyerep. Aku teh apa? Duka kumaha? Dibawa kana kitu mah bodoh abdi teh duh. Bodoh karena hukum masih teh. Da ieu wiwaha teh duh. Oh. Kudu boga wibaha teh etika teh. Pugu manehna teu boga wiwaha mah. Kaing ibu sorame. Teman da baheula atuh. Da baheula atuh. Ngaranna teh Nur Cahya. Nur Cahya. Budak di mana? Ai kapungkur teh budak teh di abdi keur leutikna teh. Nya dikukut. Diwarah ku abdi. Tos 20 tahun leungit teh budak teh datang-datang ayeuna. Ayeuna geus dewasa. Panginten sakola di luar negeri, pinter teh kan. Eta teh Saha teh? Eta Dewa Nur Cahya, menang beasiswa. jenius, kengeng beasiswa teh. Sareng beas beureum. Leuheung leuheung. Halus teh. Coba kepanggil teh halus. Polontong anagan. Waniana mah wanian dengan polontong. Pronto unggul. Cekeng ieu cek abdi gede gitukeun ulah waka ngayakeun tinakan cing teh ieu. Aduh. Ulah nyanyahoanan sabab di urang teh aya nu berwajib. Ah eta cenah Gatot Kaca. Gatot Kaca teh kala kasorana gede gawe eueuh. Gaji Ceuk saha teh? Eta ceuk eta. Ceuk Dewa Nur Cahya. Sorana Ngomong gitu ka kaula. Bejakeun cenah ka Gatot Kaca sok da aing mah teu sieun. Eta cenah Gatot Kaca teh nu gede liang irung. Bener eta teh dawala. Si dawala mah harita teh nuju kiih. Si eta masuk nyilakakeun euy. Di mana mangkelukna? Palih ditu Glan. Ini siap. Nah, teteh. ngadukeun. Pan itu teh ti pihak urang Gatot Kaca ti pihak urang nek diadukeun sakali-kali. Yang we. Ulah aing we nu diaradu teh keun manehna antep. Kali-kali bener. Oh, ngagomrang ge. Oh, Di palih mana jelemana? terima bawa. Ieu teh dialungkeun ku aing ge. Pokona bisi loba batur bantuan aing. Siap Gusti. Terima Sun gokong kaharepkeun. Oh, Saya ieu. percaya. Percaya aing. Terima bawa jangkrik. Awas sing hati-hati. Siap lu isi. Udah. Bawa jangkrik tuh. Saprap tanepun Gatot Kaca sampun kemudian tengah. Wala. Di luhur datang na Gusti. Moa anak Japati gitu. Wah, nyonok Japati. Ponggawa. Anda mah. Wah, itu Oh iya, suara. sorana gede woi. Sorana. Di tahun sorak itu ya. Sopo haranina? Nanya ka kaula. Weh, gering isi itu. Ketemu lagi nya. Wah. Di mana sia teh bieu teh? Ku aing ditotogeun deui sugan aing modar. Urang mau colena. Rag-rag di warung. Nah, hati mawa kerating deng. Di dagoan ku aing mawa bubur ayam. Bubur. Nah, saya teh bubur mah paragi cangkeng. Kayak gitu. Itu mau foto. Bubur gitu, bubur ayam, bubur memaut. Atuh mau foto lontong. Maut mah gugur. Gugur. Maut mah. Cing ah, ai gugur mah ngabeledug. Jelegur. Jelegur. Ngabeledug mah jurig. Saha ngaran anjeun? Ngaran
kaula Jabang Tutuka. Wah, kesuaraan. Jabang bayi. Jabang Tutuka. Gatot Kaca. Gatot Subroto. Gatot Kaca. Purabaya. Puru Kuntul Karitungu. Purabaya. Kancing Jaya. Kancing Cetet. Kancing. Carikeun. Ini rikat gitu akhirnya. Nakis lebih kapas gitu boy. Mata kena ge rikat aing. Kancing Jaya. Krincing Wesi. Krincing Wesis. Besi. Krincing Wesi. Arimbi Suta. Harimbi lapar. Kayak kubere. Refleks gitu akhirnya. Percaya. Lebih kapas-pas we. Arimbi Suta. Bima Putra. Refleks gitunya. Lebih kapas-pas we. Bima Putra. Badalungan. Badalohor. Cepet gitu. Lebih kapas-pas we. Wani marang aku. Ora wani dening ngopo. Asan. Alah, dengit. Coba maju pulang aja. Ayo pada. Geuleuh ti tadi kene aing kasih aja. Jadi jeung si Huis eta mah. Saha ngaran sia? Ngaran kaula. Saha Semar Suta. Semar Suta. Siti Ragen Suta. Siti Ragen Suta. Jokowi. Bagong. Astra Jingga. Sepot. Sutisna. Abdullah. Uned. Anjing lu baru teuing aja. Modar sia. Musik sia. Modal sia Ya eta. Anjir bisaan euy. Ya kitu. Leutik. Iya. Anjir berat euy. Berat. Alah. Berat. Wes. Berat. Ya. Woi. Aduh, eta Anjir. rikat gitu teh mah. Sangka euy. Tukang ulin atuh. Woi. Sok sia. Alah gelo aing ditotong. Aya naon? Panu. Lieur kan papukis. Ini digawang kacida sama jenggeuleuk kayaknya. Oh. What?
Woi. Alah liur euy. Mau teu ulang lu. Boa gay sia teh. Homo sia nya. Pek anjing pek. Homo dititah sia mah ulong. Mau diasongkeun. Udah bebas. Ampun. Mau diasongkeun. Dulunya ini Kang. Terusnya ngingkir. Eta tetengeulan Kok kitu ulan bangsa naon si Gatot Kaca. Woi. Penastik kersayang tumampal. Leungit Senopati Dadia Dewi Gedeng Permoni. Ampun teuing Gatot Kaca. Curig awewena. Gan. Ya. Dong. Lebar gan. Awak Awewe cacageun. Awakna memulus. awak nama bodas. Kumaneh we tu nya? Agan heula. Ampun. Euy make jadi buat agan heula. Kunaon agan dari tewak? Alamat nyaho. Tek lompat ka mana tah awewe? Rasakeun sia. Penastik kersayang tumampara. Duh, ieu Ieu patih nagara wau langit dijamak ku ieu sinatea. Leungit tanpa bihlang tanpa kerana jangelek jadi lurah togog teh juman. Ya. Wih, Sak dituntun ku cucu. Dasar tukang lolodok. Asal dunya paduli picilakaeun oge. Tuh sedaya-daya. Upami henteu kieu apan urang teh sami-sami tugas. wah, sampai kepentingan itu. Sadaya-daya nyangakeun upami lepat naon hukuman balik. Bisi kapangih ku si cepot sia disiksa ge. Teu pinodam ini. Ucing-ucingan jurig. Tapi kalau meski itu tahu ucing-ucingan Satria. Gening ieu teh Raden Gatot Kaca. Ngomong naon sia ka kaula? Bener sia nyebut gede liang irung. Kek saur saha ieu teh? Tong tadi aku. Kaula lain Gatot Subroto. Tapi Gatot Kaca. Oh, si cepot nu ngadukeun nya. semua salah deh. Si cepot nu ngadukeun. Cepot. Pot. Kang, itu di saurang. Cepot. Kang di saurang. Marekeun datang sieun. Dawala. Abdi, Pamulikeun udun.
abdi aya agan abdi aya. Nah itu sekolah pemulangan pan gede. Kebeneran seri payahan ku aing. Tos ini si cepotna. Kantun aya sidawala gerepek calukan ku agan. Kos kan bodoh. Lah, Ulan nya aya. geus sarua jeung sia aya. Kos kan bodoh we. Urang teh sanes domba tong diadukeun ku nu laleutik. Anguran urang sadayana cingasuh anu laleutik supaya maranehna araman. Tarang terem. Ulah nepi ka nimulkeun hal-hal anu diharapkeun. Mun urang salaku pajabat pasea sawajing mere conto kanu dihandap. Nemongkeun kalemahan gitu. Nemongkeun kalemahan urang. Mangga. Ayeuna urang sareng urang ngajugjug negara au langit. Persayakeun ka kaula pikeun newak jurigna. Anu geus jadi korban teh tuang Rama. Bima, Arjuna geus diteluh geus ditenung. Ayeuna tos dararamang. Hayo, ayeuna kumpul di negara au langit. Mangga. Aya alamat anjeun urang mana? Engke ge bakal uninga. Mangga, sabi Bapak. Kocap kacarita. Doh, Di negara wau langit ieu opat satria. lajeng. Nur banyu, nur bayu, nur geni, nur bumi sampun dumugi dateng ngarsa. Hengge. Sampurasun Rampes saha? ulah kaget denawa. Kaget denawa. Kaget denawa. Anak bocah, Aya budak murah ya. aya opat bocah datang ka hareupeun raja dek neangan gawe. Rupina pulang. Sopo harandira wong ngendi hawamu? Ngaran kaula Nur Banyu, Nur Bayu, Nur Geni kaula. Kaula Nur Bumi. Uluh tina nur kabeh. Nya. Aya naon nur? Budak sakemara. Datangna ka dieu ayeuna teh anjeun teh geus kaleuwih. Geus leuwih teuing ku ayana anjeun teh dunya resah. Doh, geus kalangkung. Nya ge raja-raja nu geus taluk ngirim upeti hatena mah teu rido ka sampean. Geus kaleuwihan tina kan. Salilana anjeun neangan kesenangan bari ngarugikeun batur. Neangan kesenangan dunya keur ngabuahkeun neraka di poe akhir. Mangsana kaula anjeun geus liwat nista maja utama. Wanian eta budak ngora. Bepelekeuk budak urang mah. Pepelekeuk sia kawas anu heueuh wani ka aing. Budak kamari sore. Hah? Tanggung jawab rasikona. Ditanggung jawab ku aing. Bener tega larat tega pati. Bener. Ya, Rasakeun sia. Doh, ieu denawa inggih. hiji raja anu gagah sakti mandraguna awak ngajungiring. Nyaeta Prabu Jagat Netra. Iya inggih. Nyalangapkeun bahamna atuh salangapna sagede jublag sihung rangeteng. Ieu opat satria disesep Sedot. disedot
Angge aji gentra sewu Enggak. atau abus karena bahamna opatanana. Cing darorok dok tulang-tulangna digegel digayem ku ieu raja. Ya. Sasarap terada siapa Menirarangu tulang-tulangna budak ngora. keur meuceuna Mun dina hayam mah kerja jangkar nikmat. nyanya tuh Ngadahar daging jelema leres. mumuluk aing. Aduh, rarangu. Aya Alah, aya nu nyurung kuy. aya nu melak. Moal cingirna nyalap Iban. Bilatung. Dulu itu Biasa di adonan. jadi wujud si Semar. Muing Meureun ku aing teh asa di adonan meureun dihijikeun, asa kaoplos. asa dioplos deui teh si Gelo. Lah, Datan nira tangga demang. Datan nira tangga demang. Ewu pakule ingan rana. Geus datang deui saurang. geus Sahaya kaula panserna tina opat nu digayem ku anjeun tadi. narajo deui. Panserna saha? Dewa Nur Cahya. Buktina panserna. Oh gitu. Iya. Hayang dibuktikan. Tenyo aing. Lajeng Dewa Nur Cahya lebet deui kana wujud Semar Badranaya. Ari gorehead. Gorehead teh bener bawang je. Dek nepi ka mana sia diadu jeung aing yuk. Si eta gini. Ya, si eta mau dipecah-pecah ke kabeh jadi makhluk. Si eta mau ulah. Aduh, aing mah kaduhung dielek ketek. Si dielek ketek lah si eta. Musik-musik ulamani ngagugahkeun macan turu sia ka aing. Si dieneuk-eneuk lagi. Satadina ku aing teh moal diganggu sia teh. Tapi bongana ngelek ketek aing jeung ngelek ketek negara Amarta. Dina harti baka ngawut-ngawut falsafah negara layang jamus kali musada. Aing bagianana sok. Urang ijen jeung aing. Alah, Jo molotot teh itu mah. Semar. Kagok borontok kapalang belang aing. Dinu lega sia. di dagoan ku aing di alun-alun. Yo, keluar sia. Lewas itu mah. Alah aing mah. Kaduhung wa kadiheureuyan teh si eta. Burukan teh mah si bahaya jelema eta. Bahayana na taku si eta mah. Dieneuk-eneuk. Tapi teh nyokeun hayang nyaho nepi ka perbuatan. Lempeng pisan jeung lawang karaton Denawa Kresna tika anggangan oge Arjuna Bima. Tuh. Yai kaula nundra ka Batara. Yai Bima. Anda apa kakangku? Katingali tadi sabaraha satria nu lebet ka karaton. Cing. Aya 5. Degene. Aya 5. 5. Tapi kaluarna ngan saurang tuh. Teh urang 5 dikali
saha nu turun ti karaton dina tetecean geningan eta teh Kakang Semar. Orangnyana si Semar. Wah, eta burukan teh mah. Dudu wong samanea. Eta disebut ulu cupu ge eta. Terus sing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusan. Semar ngajawanta lumatak tong diheuleuyan sia. Rumaos Kakang Banting sia ku aing. Wah, nya jemel kalinya. Eta teh jimat ulu cupu Pandawa. Karuhun belegug Ya titipan di para kaum. gampang pisan kapangaruhan teh sia. Yai Daulan. urang bantun hakikatna bae. Naon? Upami Arjuna teu kitu ieu kajadian moal kieu. Ieu teh parantos aya dina skenario anjeunna. Tukang lantaran. Atuh bener. Iya. Sadar yai. Sing sadar. Sabab upami kitu engke bakal patugang-tugang beda paham teras sareng dulur. Deh. Eta naon? Nuntun aja we. Jadi ulah nyabelah ngaji teh. Kudu lahir batin dunia akhirat salah bener. Moal normal manusia lamun eueuh iblis. Jadi ku ayana iblis teh manusia tiasa dewasa. Kitu ge keur nu mikir. Iya. Urang lalajoanan teh kumaha sepak terjang banting tulang Kakang Semar. Gatot Kaca. Galon. Ulah pipilueun cicing antep cenah Kakang Semar. Wah, urusan. Siapa? Lan ka dieu. Dah Kang, disauran ku Gusti Batara nun. Sembah kapihatur lan. Nuhun Pot. Pot. Lan sembah kapihatur agan. Nuhun, Pot. Bener Bapak sia cenah dipaehan. Kusaha? Si Arjuna. Ah sawios. Ka dieu. Peke sia tah. Sok. Kayak kukulinciran. Sok da dipiwarang. Pek Pot. Kayak Siksa kaula. kukulinciran anak Si tarik Kakang. Awak lu teret. Lamun si otang mah nu nitahna dae kayaknya. Ganana tong sok kitu kan atos nu atos bagan Serius ge ngadegungkeun. Itu sih. Urang lalajoanan tinggali si Semar. Sia ditenggel huluna mebes kana jero taneuh. Muncul deui. Aya keneh leuwihna. Cikan sia maneh. Sabterenyu ieu. Cing sok. Rasakeun sia. Penasti kersayang tumempara. Doh, iya ini. Ieu denawa asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan. Leres. Ku tarik-tarikna tenggelan Semar Badranaya anu ngaluarkeun kakuatan nu luar biasa. Iya ini. Hingga ieu denawa amurasut paburincai ngulon ngetan ngidung ngaler jadi cahaya beureum. Si horeng ieu teh kumpulan tina nafsu-nafsuna Sang Hyang Rancasan Doh. anu aya di alam marakayangan. Wih! Ampun! Jurig sakti setan kumawasa Doh. melalui mulia tibatan manusia Semua. sok sia Mereka
mana lompat ke nyawa. kabina-bina teuing saya geus ngaganggu teh Ari geus karek. kaleuwih teh dulu Geus karek ketek teh muni. ya Kulang. salamet sararea Alhamdulillah kulang. mudah-mudahan urang sadayana ulah sore-sore Eta sabab si eta mah neangan bongohna urang neangan lemah. di mana hate lemah di mana hate bongoh si eta anu bakal ngawasa dina hate cu Sumohon wae. nu matak cing taliti jeung ati-ati Leres. iman takwa pageuhan dina diri cu Kadena istiqomah jejeg anceg ulah ungut kalinduan ulah gedag keanginan sakali manusia tetep manusia leres. ya Kulang. salamet anu nonton Alhamdulillah. salamet nu ditonton salamet nu icalan salamet warga masyarakat pamulihan sabudeureunnana Sumohon. salamet pakuon anu dilalingihan ku sadayana Leres. wilujeng masjid anu sakitu agrengna wilujeng ngeusian Amin. nya cu Leres. wilujeng oge ieu bumi lemah cai anu ku urang sasatna diansikan anu kageuleuhan kakeumehan Leres. ku kitu nanti uas saparakansa mugia ngahapunten tina sagala pihak kalepatan ageng semonten alit Amin. rampung daud tutas pangandika